candran para luluhur ciri bumi daya panca. Candran para luluhur ciri bumi daya panca tengah, daya panca tengah. Lemak luhurna Paantai-antai pisang, paampar-ampar jagat. Dina paampai-ampai pisang, paantai-antai pisang. Di dia nyelipkeun jeung nyelokakeun narika sagarupa ge seperti cau. Nyaeta nupang gedena ti luhur disebutkeun sehangna, nupang tukangna nyaeta butitina. Narika urang lumaku di alam dunia oge urang kudu seperti paampai-ampai pisang. Nyaeta kudu ngaruntut anu gede dihareup anu leutik di tukang. Ieu hiji tata krama dina Kasundaan anu mangrupakeun isarah jang urang yen urang teu meunang miheulaan anu kolot. Sanajan anu kolot boyot tetep urang kudu ditukangeun. Eta anu disebutkeun adab khas Ki Sunda. Paantai-antai pisang itu hirup kalimat saampar-ampar jagat. Nah, dia mertelah yen lamun urang hirup geus nincap dina tetekon jeung hiji kamistian yang urang dina lumaku atawa lumakuna di alam dunia nuturkeun galur nyaeta urang lamun lumaku jadi jelema leutik nuturkeun anu gede atawa urang jadi jelema anu nuturkeun kumaha tata cara kolot. Sanajan tadi teh kolot teh leumpang boyot tetep urang kudu nuturkeun. Lamun atuh urang geus aya ti heula ulah nepikeun ka udag ku kolot kudu numpat sentari anu artina lain mangsana urang nyanggakeun ka anjeun kudu dihareup tapi ayeuna mah urang anu kudu dihareup. Hiji padoman lamun urang geus paantai-antai pisang urang bakal meunang saampar-ampar jagat hartina di mana we urang ayana bakal hirup tumanina sabab ieu jagat diamparkeun jang jalma anu cicing dina tetekon kahirupan. Hatur nuhun sampurasun. candran para luluhur ciri bumi